Mangga berkat dibagikan supaya tenang. Jadi acara dimulai teu aya nu babagi berkat supaya khidmat. Sok ibu marhaban. Nu aya mah eta pasikeun. Enggak. Ulah sampai acara mulai pagimpung. Nyaeta babagi berkat. Nah, jadi suaranya. Erat. Mungkin kayak Abu Sinin, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abi kakaran. Ya udaran ya. Halo, halo. Nama Ijal di sini. Nama saya Ijal. Mulai. Halo. Halo, cek, cek, cek. Bengkak sih kamu, Dek. Konten kreator. Cicing konten kreator ompet. Ayo nanti. Mau dengaran ya? As. Rin. Sila cokot tela kan. Ini sila cokot tela. Sila cokot deh sila. Iya, Dewet. Ngomong ajak tawar itu. Halo, halo. Kurang. Dalam bebas pasalnya. Mana? Suaranya asup. Ya, Sob ya. Ya, Sob. Oh, iya. Terus acara orang kawitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kaffa billahi syahida.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. وقال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات الحديث. Nunggu pipi hormat Bapak Kuhu Desa Karangmaja, Bapak Jainuddin, sarang sadaya jajaran, Bapak Sekdes, Bapak Kasih sami-sami hadir. Nunggu pipi hormat Bapak Ketua BPD Desa Karangmaja, Bapak Tohara SPD SD, sarang anggota. Nunggu hormat para asatid wa asatidah, ibu-ibu muslimat Desa Karangmaja, para tokoh masyarakat, ketua RT, ketua RW, hadirin wal hadirat tamu undangan anu sami-sami hadir dina siang ayeuna. Pertama nu langkung utama hayu urang sanggakeun puja kali syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu alhamdulillah dina ieu wanci anu sari mangsa anu sampurna urang sadaya tiasa kempel di masjid kebanggaan urang sadaya, masjid anu kalintang megahna nyata hasil kerja keras sadaya masyarakat Desa Karangmaja dina kayaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Saya sanes kempelna urang sadaya di masjid urang sadaya kangge nyaeta sejak takdiman wa takriman ngagungkeun jeung ngamuliakeun dina sasih Rajab nyaeta bulan anu pinuh berkah nu istimewa nyaeta kangge memetik hikmah Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu insyaallah engke bade nyata disampaikan diuraikan ku Bapak Kiai Nur Sidik. Shalawat miwa salam mudah-mudahan sapapawasna tetap kacurahkeun ka junjungan urang sadaya baginda agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahilap kapala kula ragina sareng urang salaku umatna mugia kenging syafaah di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat masyarakat Desa Karangmaja anu sami-sami hadir. Acara dina siang ayeuna nu pertama pembukaan, nu kadua nyaeta pembacaan kalam ilahi, nu katilu sambutan di Bapak Kuhu urang sadaya, salajengna nyaeta nu kaopatna tawasul tahlil anu bade dipimpin ke ku Bapak Ustaz Tarka Abdul Qahar, salajengna nyaeta mauidho hasanah untayan mutiara hikmah anu bade di nyaeta candak ku Bapak Kiai Nur Sidik, salajengna ditutup doa ku Bapak Ustaz Carya. Kangge mempersingkat waktu sayu urang sasarengan buka acara ieu nyaeta ku ngaos nyata umul kitab ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Waghfir li wa liwalidayya. Salajengna nyaeta pembacaan kalam ilahi nyaeta nu bade dicandak nyaeta ku Ijlal Sihabuddin Yapik kangge ijlal waktan wa mahalan tafadhal alaih. Lah. Iya. Salam halah kan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tenang, tarik napas heula. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan Allah. laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa Allah. ilal masjidil aqsa alladzi barakna haula Allah. alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina Allah. innahu huwas samiul basir. Allah. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi Ausad kalam ilahi surat Al-Isra ayat pertama anu parantos nyata diaoskeun ku Ananda Ijlal Sihabuddin Yapik dari Kabupaten Cirebon, Campuran Karangbaca. Mudah-mudahan pembacaan Al-Quran anu nembe diaoskeun ngageuikeun kangge urang sadaya tentang peristiwa Salat Ibrahim Rasulullah di Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa anu mana eta bukti kakawasan Allah Subhanahu wa taala anu ngajadikeun iktibar kangge urang sebagai umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salajengna sambutan di atas nama pemerintah Desa Karangbaca anu badan dicanda ku Bapak urang sadaya Bapak Zainuddin, kepada beliau waktan wa mahalan tafadhol.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ma'budu illallah, la ilaha illallah, la ma'budu illallah, la ilaha illallah, la ma'budu illallah, la haula wa la quwwata illa billah. Para alim, para kiai, para asatidz, asatidzah, Bapak Muslimin, Bapak Ayo, Bapak Asabuhan, Bapak Lebet, Suku, Bapak Lusus, Imam Besar, Bapak Kiai Tarka Berbohar, Anusan Muslim Perhutanan, Lembaga Pemerintahan Desa, Bapak Carik, Bapak Kasih Kaur, Nusan hadir Abu Muslim Perhutanan, Bapak RT, Ibu RT, Bapak Ketua RW, Oke, Karang Taruna, Mobil khusus, Ketua BPD serang anggota, Anusan hadir, LPM serang anggota Anusan hadir, Anusan Informat, organisasi pengurus ranting Muslimat Desa Paramaja, pengurus ranting NU Desa Paramaja, Anusan hadir, Anusan Informat, hadirin para hadirat, kaum muslimin wal muslimat anu sami hadir, anu muslim hormat sareng duka cinta. Ribayun mangga urang sami-sami nyanggakeun puji kali syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mana alhamdulillah dina siang anu berbahagia ieu urang sadayana masih dipasihan kanikmatan Allah Subhanahu wa taala yang tausna nyaeta nikmat iman, Islam, sehat walafiat terus sepat, sehingga alhamdulillah orang selaku umat Kanjeng Nabi Muhammad biasa hadir, biasa kumpul di haflah anu pinuh barokah Allah Subhanahu wa taala nyaeta dina acara memperingati Isra sareng Mi'rajkeunna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang sadayana kenging kabarokahan ti anjeunna. Amin amin ya rabbal alamin. Salat wa salam mugia salamna deui pacurakeun ka panutan urang junjungan urang Nabi anu agung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka keluargina, ka para sahabatna, tabiin wa tabi'at asal mudah-mudahan urang sadayana kaangkeun jangka umatna jabaya berjamaah kana syafaat manjana. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Keluarga para sepuh sadayana anu muslim keueuh hormat, dina kesempatan ayeuna sim kuring atas nami pemerintah desa bade nyampikeun 3 hal dina kesempatan ayeuna. Nu kahiji nuhunkeun siapunten kasadayana Ibu Kuwu dina acara ayeuna teu tiasa hadir, masih dina pemulihan kesehatanana. Dinten ayeuna ge nuju di rumah sakit kene nyata nuju kontrol. Wal sakitu nuhunkeun ikhlas sareng karyodoanana ti sadayana, di bapak-bapak, ibu-ibu sadayana jamaah, nuhunkeun pidoana pamudah-mudahan Bokowo
Tiasa sehat deui, Amin. tiasa kumpul tiasa kumpul deui sareng sadayana dina waktu sayana hiduana sadayana anu salajengna tuh sim kuring ngatur pisan kasadayana masyarakat Karang Maja anu sakitu kompakna dina ngaramekeun nyata peringatan Isra Mi'rajna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiasa kompak buktosna dina waktu sayana masyarakat Karangmaja sadayana tiasa hadir, tiasa nyempatkeun waktosna dina kesempatan ayeuna nyata dina memperingati Isra Mi'rajna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuh sim kuring cuma tiasa ngadoakeun sareng tiasa nyarankeun pemudah-mudahan kakompakan ieu tiasa dipertahankan, tiasa salajengna sehingga selangkah lebih maju dari desa Karangmaja khususnya di bidang keagamaan. Oke, mudah-mudahan non anu parantos disumbangsiikeun ku sadayana masyarakat Karangmaja dina ieu acara sing ngajangkeun amal ibadah turang sadayana amal sae sampeureun ke urang di hari kemudian di alam akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan dina kesempatan ayeuna urang sing kenging kebarokahan ya Allah Subhanahu wa taala dilancarkeun usahana, anu tanina dilancarkeun, anu dagangna dilancarkeun, sadayana mudah-mudahan usaha masyarakat desa Karangmaja ing kabarokahan ka Allah Subhanahu wa taala anu sehingga urang sadayana tiasa ngamajengkeun desa Karangmaja khususna dina bidang keagamaan. Amin ya rabbal alamin. Anu terakhir, alhamdulillah pekerja kerasna sim kuring sareng sadayana kamari di urang teu aya pondok pesantren, insyaallah kapayuna di urang pasti aya pondok pesantren. Kumardi kitu sim kuring nuhunkeun partisipasina sareng dukunganana. Mudah-mudahan cita-cita sim kuring hoyong ayana pondok pesantren di desa Karangmaja tiasa berjalan, tiasa ngawujud, dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Amin. Margi alhamdulillah ibu-ibu di dieu sim kuring terus terang bae nya kamari lan saukur modal nekat waktos keur atanapi pada pengecoran lantai kedua. Yakin sim kuring tegaduh artos sapeser pun kangge ngalaksanakeun nyata pengecoran lantai kedua. Langing sim kuring nekat dongkap ka toko material Enggal Jaya, sim kuring nyampaikeun pamaksudan sim kuring, Pak sim kuring dongkap ka dieu bade nganjuk pasantren bade decor, nanging sim kuring tegaduh besi sabatang-batang acan, tegaduh bonek salembar-lembar acan, sim kuring bade
non Utang. ngahutang. Kumaha saur anu gaduh material teh mangga Pak sim kuring ridho mangga pada nyandak naon bae. Di dieu cek sim kuring teh sim kuring mah dipasihan alhamdulillah, teu dipasihan oge henteu naon-naon. Cek sim kuring teh tapi alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala masihan jalan tangge kelancaran pondok pesantren anu sehingga alhamdulillah pengecoran biasa dilaksanakeun. Sareng alhamdulillah ya namanya sekitar 80% pembangunan pondok pesantren tos berdiri. Ayeuna tinggal neruskeun nyata kangge pembangunan asramana kanapi tempat mondokna kangge santrina nyata di lantai 2. Alhamdulillah Ibu, ieu mangrupikeun nyata keberkahan ku kaikhlasan sim kuring dina enggoning nyata dina ngabangun pondok pesantren sareng terus terang bae sim kuring teu lepas nuhunkeun kariduan tilu janten kolot-kolot urang. Lamun di rumah tangga kolot urang indung bapa, lamun di sekolahan kolot urang janten guru, lamun di pesantren kolot urang nyata kiai-kiai urang, lamun di pemerintahan desa nyata para sepuh pemerintahan desa, para sepuh anu aya di desa nyata sim kuring selalu lamun erek bangun naon bae selalu nuntut izin ka para sepuh. Alhamdulillah keberkahan ti Allah Subhanahu wa taala diunsurkeun anu sehingga naon anu cita-citakeun ku sim kuring dikabul ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan harapan sim kuring sareng doa sim kuring saha bae ya masyarakat saha bae warga saha bae anu parantos berpartisipasi anu parantos mencurahkeun boh eta tanagana boh eta pikiran atau pihartana mudah-mudahan ngajantenkeun jariah amal urang ku Allah Subhanahu wa taala terutama wabil khusus nyaeta ka Bapak Dartam, ka Bapak Syarif, ka Bapak Ahmad Fauji nyaeta orang Jakarta alhamdulillah parantos ngaimpakeun artosna sebesar 50 juta kangge pembangunan pondok pesantren. Amin ya rabbal alamin. Tah kumaha kitu mangga ka masyarakat Karangmaja ulang ramekeun jantenkeun desa Karangmaja desa santri. Amin amin ya rabbal alamin. Mungkin eta anu tiasa disampaikeun kirang langkung anu siapunten. Terakhir sekali deui nuhunkeun pidoan ti sadayana pamudah-mudahan buku enggal sehat desa pangabiasana biasa dirungan sareng urang sadayana. Amin amin ya rabbal alamin. Sakitu anu kapiatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka Bapak Guru anu parantos masihan sambutan dina acara peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sakumaha urang kuningan pembangunan pondok pesantren Miftahul Taqwa masih terus berjalan. Mugi nangrupi nyata niat saya Bapak Guru sadaya masyarakat desa Karangmaja dipaparin kakang bilang sadayana amin ya rabbal alamin. Salajengna nyata Awasul Tahlil Akbar anu bade dicandak ku Bapak peserta Abdul Rohad mangga nyata urang sadaya khidmah kanggo dina acara nyata tahlil. Waktu silang tempat abadon. Mungkin kan tadi ya. Kalau agak itu namanya kan. Ya, iya kan. Lupa namanya. Hah? Adlong juga nama yang. Gas.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Satu acara tawasul kawitan pasadayana jamaah anu hadir pados eureun heula barang uangna urang sasarangan husu munajat ka Gusti Allah. Mudah-mudahan naon rupi anu dicarioskeun tadi ku Bapak Guru urang sadayana Gusti Allah ngaijabah. Hiji, mudah-mudahan almarhum salam almarhumah almarhum urang sadayana warga masyarakat Karangmaja ku Allah kuburanana anu sempit sing dilegakeun, anu poek sing dicaangkeun, anu rembet ku kakayon dijadikeun taman tina sebagian taman sawarga. Urang sadayana istiqomah dina ibadah, istiqomah dina usaha. Anak incu mudah-mudahan dijadikeun anak incu anu soleh jeung soleha, berguna pikeun sabangsa atau agama. Bil khusus tadi dicarioskeun ku Bapak Kuwu, mudah-mudahan Ibu Kuwu anu tujuh teh damang urang sasarengan doakeun mudah-mudahan enggal damang deui tiasa beraktivitas sakumaha biasana. Kabeneran ayeuna poe atanapi bulan Rajab, hiji bulan anu penuh ku barokah. Monggo urang sasarengan munajat ka Gusti Allah, nuhunkeun ka anjeunna mudah-mudahan naon rupi anu nembe dicarioskeun ku Bapak Kuwu atanapi ku disimkuring tadi, atanapi nu teu tiasa disampaikeun ku disimkuring sareng Bapak Kuwu, insyaallah Allah Maha Uninga ngaijabah kana naon rupi pamaksadan urang sadayana. Liridho illah wa Rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bikaromatil awliya mu'minin sholihin al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi sallallahu lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sumailah binal anbiya wal mursalin sahabati wal awliya jamil mujahidin sampai Bismillah hadrati sultanul awliya nas'aluka Allahumma bika sayulillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ahwal jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyarikil ardi ila maghribiha ibadillah wa ummahatina wa asdadina wa sadidina wal khusuman istama'na
summa ila arwahi khususan almarhumah Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim was'alil jannata maswahum. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaihi. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaihi. Astaghfirullahaladzim الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون. أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه
إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. تقربا إلى الله أفضل ذكر فعلا لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد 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 اللهم صل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم وصل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله بالعدل سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان
Subhanallahil azim Subhanallah wa bihamdihi Subhanallahil azim Subhanallah wa bihamdihi Subhanallahil azim Subhanallah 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 Subhanallahil azim Subhanallah wa bihamdihi Subhanallahil azim Subhanallah wa bihamdihi Subhanallahil azim Subhanallah bihamdihi Subhanallahil azim Subhanallah Subhanallah azim Subhanallah hamdihi Subhanallahil azim Subhanallah Subhanallahil Subhanallah wa bihamdihi Subhanallahil azim Subhanallah wa bihamdihi Subhanallahil azim Allahumma sholli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. نسألك الإجابة الفاتحة. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka Bapak Ustaz Tarika Abdul Qahar anu parantos mimpin tawasul adalah di tahlil dina raraga nyaeta ngadoakeun para karuhun urang sadaya. Hatur nuhun, mudah-mudahan non rumpi doa urang sadaya sing didugikeun ka para almarhum almarhumah wa orang sadaya, amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, ayo urang sasarengan dangukeun, regepkeun, perhatikeun, niat diamalkeun nyaeta mauidhah hasanah, butiran nasihat anu nyaeta berkaitan sareng Isra sareng Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan nyata non rupi anu bade disanggemkeun ku Bapak Yai Nur Siddiq biasa kurang diamalkeun ngajadikeun mauidhah pitutur nyata kangge hati-hati anu rujuk tanggus dina ilmu kaos ilmu nyata urang nyata cuang kupingkeun sareng-sareng kangge salajengna mangga pantos sekarang tempat kangge nyampaikeun mauidhah hasanah disumanggakeun ka Bapak Yai Nur Siddiq. Waktan wa mahalan tafadhal alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Jadi ka settingnya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wa Royani ke jalan guys. wa asyhadu anna Di Muhammadan jalan Katonjong hampir-hampir tunjungan.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim wa huwa asraful qa'ilin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haula linuriyahu min ayatina innahu huwas-sami'ul basir. Nuku simkuring ibu hormat Bapak Kepala Desa Karanghaja sareng Tunjang Karawatna, Bapak Ketua BPD sareng anggota Asatid wal asatidah al-munkar umum. Nuku simkuring ibu hormat para tokoh agama, tokoh masyarakat, keluar karang arina sadayana, ibu-ibu, bapak-bapak anu di lebet salah di luar, adik-adik nugas syukur mikir. Dipayun hayu urang kekendat panjatkeun puji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kekaraos urang sadayana puji deui kana sasi Rajab sakumaha mengutos kakuninga kurang sadayana. Sasi Rajab mengrupikeun sasi momen anu setiap tahun diperingati di tiap pelosok daerah, tiap pelosok desa sadayana umat Islam sok memperingati ieu. Jadi teu aneh lamun kiamat urang dina danget ayeuna ngayakeun minta Rajaban anu isik nama pengajian ngan dikemas ku Rajaban. Besina tolak ilmi eta-eta kene pengajian, sholawatan, tahlilan, Rajaban kene. Jadi mudah niki mah sholawatan pan eta aya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi ulah aneh lamun kayak mah dajun age Rajaban eta mah secara global eusik nama global. Sholawat sinar salamna mugia salamina dilunsurkeun ka pamotan urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu parantos nyandak urang sadayana kana titik anu pinuh ku cahaya ilahi, biasa iman ka anjeunna, biasa iman ka Allah, ku wasilahna anjeunna. Alhamdulillah urang masih kena ditetepkeun iman sinar Islam sehingga dina kesempatan ayeuna biasa regreg ka dieu ngaregreugan ka masjid dina raraga untuk memperingati Rajaban. Jadi mun teu aya cahaya ilahi, cahaya Nur Muhammad mah moal daratangna oge ka ieu masjid. Jadi kalau sakitu ieu patut disyukuri urang sadayana. Hadirin wal hadirat, simkuring panginten disebatkeun mauidul hasanah duka, disebatkeun butiran hikmah duka, ieu mah urang ngobrol da piraku ceramah kabeh aya ngobrolna dina salah sahiji kaul ulama ahli hikmah dina kitab Tanbihul Ghafilin. Simkuring parantos kokoreh dari ngobrol hareupeun batur teh sok hese sok ngadeg-deg komo ieu henteu dina podium, jadi eueuh panyakelan teh, jadi mun ngadeg-deg teh hese nyakona kana naon gitu. Jadi hampura bisi teh amang teh bahasana kurang beungan. Urang ngupingkeun dawuhan para ulama ahli hikmah
kade ahli hikmah ieu nu terkandung dina kitab Tanbihul Ghafilin lain berarti tukang jajampe, tukang ngubaran, tukang nyium isim, tukang nyium wafat lain. Jadi nu dimaksud ahli hikmah di dieu jalmi-jalmi anu disebutkeun lamun dina bahasa Arab mah tabibul qalbi, dokter hate. Dokter hate lain hate hidung dan telinga lain, dokter hate mana kolbu. Cek ahli hikmah bahasana kieu qala ba'dul hukama arbaatun ieu mah urang ngaji ya. Arbaatun la sa'adata fihim, aya 4 golongan jalma anu moal menang kabagjaan. Nah, jadi mun rumah tanggana moal bahagia, mun tukang dagangna moal kasenangan, moal menang senang, lamun utanina nya kitu keneh moal aya kabagjaan. Pokona rea-rea deui rek naon bae profesina tetep kabahagiaan moal menang. Naon sababna di dieu bahasana la sa'adata fihim, lapat la di dieu mun dina kitab nahwu dunia la nafi istrogi atau lil jinsi. Jadi pentrukna nempel dina sa'adah, hari sa'adah kalimatna nakiroh umum, berarti sama sekali moal menang kabagjaan. Jadi moal bae pokona sama sekali beak kabeh kabagjaan dan moal menang. Saha nu pertama urang singkat bae ngetere ahadukumul ladzi ya bahulu bis sholati wassalami ala nabi. Nah, nu pertama jalma nu moal meunang kabagjaan teh jalma nu koret maca sholawat jeung salam ka Kanjeng Nabi. Kade sekali deui jalma nu koret maca sholawat jeung salam ka Kanjeng Nabi, eta moal meunang kabahagiaan. Mun bisnisna moal baja, mun tanina moal baja, moal meunang, pokona rumah tanggana moal bahagia. Lamun jalma koret tara daek maca sholawat ka Kanjeng Nabi. Ya. Eta ade bahkan eta kan pintu gerbang ari shalawat teh Ibu. Geuning dina kitab sulam aya bahasa laulaka lama khalaqul aflak. Mun teu karna anjeun Muhammad, mun teu karna anjeun Muhammad, kuring moal nyiptakeun alam dunya ieu. Jadi pintu gerbangna cacak naon urang mingga butuh kana kahabagian dunia, tapi pintuna teu dibuka, rek dibere kumaha. Makana dina ngadua, dina sagala rupa sok tata kramana dibuka ku kalimat sholawat. Dibuka itu aya sholawat anu naon teh anu khusus pikeun pembuka. Aya sholawat nama rek sholawat naon bae Ibu, pokona mah nu penting aya Allahumma sholli ta. Eta karana sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Rek make sayyidina atawa teu ulah jadi pasea. Sia mah teu make sayyidina sih ulah make teu kudu rame.
Jadi ulah debat masalah Sayyidina, yang penting mah judulna maca sholawat. Maca sholawat. Ade eta. Bacakeun sholawat setiap saat. Kade mun maca sholawat ulah hayang A B C D. Motivasina kainget ieu mah maca da ieu boga pangabutuh ieu kedeung deui rek lebaran miskin teh hayang leuwih loba maca sholawat naria dikecap unggal puting tahajud mutara tahajud ge eta berarti kan geus aya motivasi ya. Geus aya motivasi nu sejen geus aya A B C D kade sing inget urang maca sholawat teh lain diparentah ku ustad lain diparentah ku kiai lain diparentah ku pak guru sing inget di dituna innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Perintahna langsung di Allah lain perintah ustad maca sholawat teh ya. Ingat makana lamun teh maca sholawat niatan Gusti abdi maca sholawat teh ieu mah sejak naon ngalaksanakeun parentah Gusti teu aya motivasi anu sejen gitu. Gawe bae kage digaji gitu. Jadi ulah hayang gajina lah gawena teu bener gitu. Jadi baca sholawat teh eta motivasina bungkul sejak nyaeta ngalaksanakeun parentah Allah ulah aya motivasi anu sejen. Ya, ieu mah misalkan berdagang ieu hayang laku salat 4 harian. Aya nu geuring ieu sholawat sipa. Aya nu ieu mah aya keur pagimbung ieu rariweuh sholawat rohlu naon aruba. Ya. Macam-macam sholawat. Pek bae dibaca sholawat nu mana bae tapi sing inget motivasina ulah aya A B C D. Aya A B C unggul mah kopi ngeureun ieu mah aya teh jadi lain kopi. Ya. Tuh. Atas tuh. Atas teh geus teh ka hati mah. Ya. Rek naon deui. Sabab ari ngaji teh kieu aya nu ngaji barho aya barho bubar poho mending ari barho mah berarti tadina pernah ingat eta nu dikawatir mah cingho keur cicing ge geus poho dari kapungkur manu ngaji teh mun mama ibu-ibu sok marawa buku bening ya ayeuna marawa buku teu kada kumaha poho deui bae eta mah tumho berarti tuman poho ya eta itu nu ngaji ngan syukur gitu ku hadirna oge berarti geus boga Nur Muhammad bisa ngahadiran ieu acara. Ingat hiji cenah jalma nu meunang moal meunang ka bagja teh jalma nu tara maca sholawat. Nu kadua wasani nyaeta mana dia tulisan lagi bening leungit aduh ieu mah bahaya ieu. Wasani alladzi la yujibul muadzin. Ya, nu kaduana jalma nu moal meunang kabahagiaan teh jalma nu tara ngajawab adzan. Nah, siapa? Jalma nu tara ngajawab adzan. Jadi mun di dieu mah tambahin Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jawab Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hidup Tamrin. Baheulana dina lain baheulana dina kitab I'anatul Qadibin
eta aya bahasa mun teu mageus dikumandangkeun adzan sok sanajan keur tadarusan ge eureun dengekeun jawab komo aya keur marhabanan mah jadi mun keur marhabanan aya kelembung adzan eureun heula jawab adana mun keur ayeuna jadi komo ari keur dangdutan keur gapleh mah Allahu akbar eureun heula keur karaokean eureun heula engke lajengna geus beres adzan kabeneran eta jadi sakali deui jalma nu moal meunang kabagjaan teh jalma nu tara ngajawab dan kumaha ngajawabna nuturkeun ya. Nuturkeun Allahu akbar urang di imah Allahu akbar Allahu akbar imah sorana goreng kayak makan di hade jadi diceluikeun jawab asyhadu alla ilaha illallah jawab deui asyhadu alla ilaha illallah terus sampai anggeus di ujungan hubungan osok ngadua aritas ngadenge adzan osoknya sok poho nah, diingat jadi mun aya adzan ingat bisitu bahagia bisitu menang kabagian buru-buru cicing dengekeun jawab Allahu akbar ari kadenge itu kadenge mah teu kudu ngajawab jadi nu kadenge jawab nu teu kadenge mah ulah rek kajawabna nu teu kadenge eta nu kadua ulah lilajah teuing ari geus ngarti mah nu katilu nya wasalisu manis ta'ana insanun bi khairin fala yu'inu jalma nu moal meunang kabagjaan teh nyaeta jalma nu tatkala aya jalma menta pitulung kana hade bari teu nulungan nah ieu ya kuring butuh duit dibere mal pinjam ieu mah satuju jigana barutu kabeh gitu rek sangan peda kabeh nu butuh minta tulung nu nulunganna eueuh jadi nu moal meunang kabagjaan teh jalma anu menta pitulung kana kahadean tapi teu ditulungan urang kaduga pikeun nulungan tapi teu ditulungan tah eta kade urang moal meunang kabahagiaan ayeuna rajaban nu rajaban mah pan meunang berkatnya kabagian kabeh kabagi engke bisi di jalan aya nu menta ning mana bagian urang ulah batur hiji ieu mah meunang dua kade bisi nu batur ka bawah antara jaban rata-rata ge nu matak rame mah berkat gitu karos Bu nu katiluna eta jadi mun aya jalma menta pitulung tulungan ari kaduga mah misalkeun datang ujung-ujung ka imah assalamualaikum waalaikumsalam ibu itu murang kali abdi panas kalau di imah teu gaduh naon-naon rek bawa ka rumah sakit ka bidan teu gaduh saperak-perak adzan kade tulungan ya ari aya mah tulungan sabab eta sumber kebahagiaan ulah ieu mah Pak hujan pambumbung nulungan teh teras nu kaopatna terakhir warabiu alladzi yu'jiju ayat wali nafsihi walil mu'minina duhuro salatihi
nyaeta jalma tu mutara ngadua setiap pas salat. Jadi tarawiridan hate ya. Jalma nutara ngadua tas salat eta moal menang dibere kabahagiaan. Maka tuturkeun imam ari tas salat teh wiridan. Wiridan baca doa teu bisa ngadua nuturkeun imam di aminan. Ulah ieu mah tas salat teh kudu likum tolong. Geus teu ngadoa doa acan. Kudu setiap tas salat kudu ngadoa ulah ditinggalkeun. Tadi aya bahasa aya menyebutkeun kieu man taroka wirdan fahuwa kirdun. Saha jalma tara wiridan eta teh monyet. Eta bahasa lain hadis. Eta bahasa lain hadis. Jadi teu kudu dipikiran eta mah bahasa jelma ya. Model kieu man daharo bila ubudin fahuwa sablun. Saha jalma nu dahar tan asdahar teu ngarokok eta teh sebel. Eta teh lain hadis bahasa urang. Itu. Karos Bu. Nah dina urang tas salat tuluy wiridan pansok ngadoanya. Ngadoa kade ari ngadoa teh kudu tata kramatna. Jadi itu ujug-ujug urang aya nu tipikal hayang ye Gusti hayang duit 10 juta bere atuh teu bisa kitu ngaranna eta mah cologog. Makana di dituna kudu dimimitian ku sholawat, ku istighfar, sholawat kakare kadinya menta nu dipikah hayang urang gitu. Pang alus-alus doa mah make Ismul A'dham, Asmaul Husna. Apa Asmaul Husna? Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim gitu. Eta nu 88. Misalkan Jagoni da eta mah lain menta muji. Ya. Eta mah lain menta muji. Ya Allah, ya Rahman, muji. Ngan beda lamun di jalma bae kieu. Lamun jalma geus dipuji teu dipenta ge sok dibikeun. Nah, misalkan ayeuna urang datang aya di jalma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak mah bageurnya gaduh putra teh saroleh, ieu usahana karade empan. Teh kepingan kapan jelema teh. Atuh rek naon tu ka dieu? Henteu silaturahmi bae gitu. Atuh hayang naon? Tah ujung-ujungna pananyakeun gitu. Engke ge minimalna meureun di barangan lah. Wedang bae mah. Tapi lamun ayeuna datang-datang ujung-ujungnya rekan ek mere kumaha. Komo teu sopan mah gedor-gedor teu salam acan. Moal diberena ge makana ka Allah ge eta puji heula, sebut namana ya Allah ya Rahman atawa ya Rahman ya Rahim, ya Rahman ya Rahim, ya Rahman ya Rahim. Terus sabisana eta mah muji kege dibere. Ya, sing yakin nu penting yakin. Ulah ieu mah pada ngadoa tapi hatena ge pesimis, ilok deui ieu matihnya. pada ngawirid ge kitu. Gitu ilok ieu teh hati doa ieu Gusti moal moal da innallaha bidonil abdi. Allah mah sesuai jeung sangkaan jalma. Jadi kudu yakin nu kahiji doana kudu Asmaul Husna mun bisa kaduana kudu yakin dina hatena hayang diijabah doa mah. Ulah pada ngadoa doa nu dipake tapi hatena teu yakin
ilok dari ijabah moal yakin eta teh moal ijabah ieu mun hatena teu yakin. Jadi sing yakin urang menta teh bakal dibere. Kan geus dina Qur'an ge ud'uni astajib lakum pek maneh menta ku kami dibere. Itu Al-Qur'an. Sedangkan innallaha la tukhliful mi'ad. Allah mah moal nyulayaan kana janji. Nah, dina Al-Qur'an geus tercatat bahwa mun urang mere mun urang menta bakal dibere, maka yakin mun urang ngadoa teh bakal dibere. Ngan sing ingat pamere Allah untuk ujug-ujug goblok Gusti abdi usahana hayang lancar tuh goblok langsung henteu ya. Sing ingat bahwa bentuk ijabah doa itu nu pertama dibere sapamenta mun urang hayang rezeki teh mah digeblukeun langsung sesuai nu dipikahayang. Itu mah lamun geus eueuh sangkutan. Nu kaduana doa urang teh teu dibere langsung eta mah engke di akhirat disimpen. Ku Allah nage urang ngadoa Allahumma rzuqna rizqan katsiran Gusti pasian abdi rezeki anu loba jembar tapi teu dibere di dunya eta keur disimpen di akhirat. Bongan di dunya nage rek namun dibawa cara salat acan geus jeung disimpenan engke sampureun di akhirat. Jadi mun doa urang teu dibere di dunya eta teh disimpen di akhirat sampureun urang engke. Nu katiluna bentuk ijabah teh nyaeta dipake tolak bala. Pake tolak bala. Pake nebus dosa, ibarat dosa sabab urang loba dosa jadi menta nama menta rezeki tapi dibere teu dibere ieu ku Allah teh pake nutupan hutang bongan siapa loba dosa tah pake mayar ieu robana atina fid dunya hasanah kadiekeun pake mayar ieu Allahumma ighfir li dunubi wali walidayya warhamna kadiekeun. Jadi pake mayar naon nu dipikahayang urang dipenta teu dibere harita tapi dipake nutupan hutang urang dosa urang wayahna rada telat sinyalna muter bongan jaringanna error gitu. Jadi eta jadi ulah nyalahkeun doa tatkala urang keur ngadoa keur bener-bener istiqomah unggal poe dibaca tapi geuning teu aya ijabah nu nyata ulah nyalahkeun doa ieu mah doana teu mati ieu mah ganti deui ulah. Nah, sabab setiap doa itu diijabah. Ngan sing inget bentuk ijabah itu aya 3. Hiji dibere sapamentana, kadua disimpen jang engke sampureun di akhirat, katiluna nyaeta dipake kifaratul dzunub pikeun nyiparatan dosa urang. Dari geus bersih mah ya hege dibikeun misalkeun dosa teu boga naon deui eueuh sangkutan naon-naon pasti dibere lah naon nu dipentana gitu. Sabab geus bersih. Ibu-ibu misalkan ya datang di kebon di sawah tas matul ada usum tandur misalkan termekat balik ka imah teh babalokot ya. Panpok mah aya ngan pedah bapak teh kalotor kene ibu kalotor kene tas tandur moal waka asup ieu kudu bersih heula ya kokotok heula mandi heula ka karek panpok bakal muka sarua mun menta urang kokolopot kene moal dibere ieu ya pake nu sejen dibersihan heula pikeun mayar dosa
diberesian heula pikeun nyaeta tolak bala kakarek lamun geus eueuh sangkutan dibere sapamentakna. Karena kunaon geuning para aulia wali-wali Allah, para nabi Tuhan mustajab, sabab itu mah jalmi-jalmi nu saeutik dosana, makana doana diijabah. Itu sapanajana urang mah jalma nu lambok dosa ulah ngaharepkeun langsung goblok dibere, nu penting mah istiqomahkeun urang nyaeta doa niatan karena Allah urang mah sejak ibadah gitu. Jadi itu melak jati sisi leuweung ya. Ayo urang seboran kucai bisi tadi mah keur malaweung, ayo urang balikan sakali deui. Jadi nu pertama jalma nu moal meunang kabagjaan teh jalma nu koret tara maca sholawat. Ya. Tara maca sholawat. Nu kadua jalma nu tara ngajawab adzan. Ya. Nu katiluna naon cing? Jalma nu tara nulungan ka jalma anu menta tulung. Nulung kade nulungan kana bener. Lain dina kahadean, lain dina kagorengan, di ditu nagean wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Semacam ayeuna ye gembar-gembor panitia rajaban poe kemis tas luhur dul. Nah eta sabab palepe panitia nu sanesna ngajak kana kahadean di tulungan grebeg. Itu berarti ibu geus meunang ka poin nu katilu ya. Jalma nu menta tulung kana kahadean diregreugan ya, alhamdulillah. Nu kaopatna nyaeta naon kaopatna? Naon kaopatna cenah? Arabiu allati yu'jizu ya. Jadi jalma anu tas salat tara ngadua kaingat opat ta. Jadi mun urang hayang meunang kabagjaan opat perkara ka kieu mah limanya kieu mah opat kakade salah salah nyebutkeun kieu opat kieu mah lima opat perkara ya, anu matak ngahalangan kana meunang kabagjaan tah eta teh ulah dilaksanakeun. Jadi ulah nu opat ieu teh ulah dilaksanakeun mah kebalikanana jalma tara maca sholawat urang mah maca sholawat, jalma tara ngajawab adan urang mah ngajawab adan, jalma tara nulungan kana kahadean urang mah nulungan kahadean, jalma tara ngadua tas sholat urang mah ngadua supaya kabagjaan urang menang. Kalau sembuh kak dari kesehatan geus geus deui gitu. Nah, mudah-mudahan aya manfaatna saalit agungna wabil khusus kanggo anu nyarios umumna kasadayana saalit agungna mudah-mudahan janten bekel kanggo urang sadayana. Jadi sok sanajan sakedeung urang inget da ari ceramah ngabodor mah loba ieu ya susolean mah loba ngan cieun ku ancaman ti dituna sajalma anu loba teuing seselian pah naudzubillah min dzalik gitu. Geus kaditulah. Jadi mudah-mudahan aya manfaatna atuh ku ayana ieu Isra Mi'raj. Da intina mah kan aya Isra Mi'raj teh asal muasalna urang diwajibkeun salat. Ari salat teh cek luput nama adua. Salat itu kadar-kadar ngadua. Kan geuning Allahu Akbar kabiro itu ngadua. Ruku ngadua, sujud ngadua, sagala nage ngadua. Eta teh matak disebut as-salatu
cek lugot mah adua kadar-kadar ngadua makana di dieu ujungna kudu wiridan tas salat teh ngadua mun bahasa urang mah ngadua teh menta ya. Bahasa urang mah ngadua teh menta ai menta berarti tandana jalma butuh lamun teu menta berarti jalma teu butuh ta urang sebagai makhluk hidup manusia butuh kasang pencipta Allah da urang mah fakir maka kudu menta lamun urang teu menta berarti urang teu butuh ka Allah jadi Allah mah tersebut kene dipenta daripada cicing bae teu menta beda jeung ka jalma mah mun dipenta teh ngamuk mending kene teu dipenta gitu eta kebalikanana sakitu panginten di isim kuring kirang sinaran langkungna nyuwun hapunten dipungkas billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka Bapak Kiai Sidik anu berantos masihan nasihat kangge urang sadaya nyata tentang nyata pentingna orang sadaya menjaga 4 hal yang tawisna nyata orang sadaya dianjurkeun kangge selalu menolong sesama muslim, dianjurkan harus selalu membaca sholawat, dianjurkan agar kita berdoa di setiap waktu dan selalu memberikan pertolongan kepada kaum muslimin di dalam kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hal hadirat rahimakumullah, sadacan ditutup doa informasi kangge bulan Ruwah Sya'ban insyaallah acara Khatmil Quran seperti biasa acara khataman Al-Quran di Masjid Jami Baitul Huda. Seperti tahun-tahun kamari masyarakat nu bade ngalap berkah nyandak cai aqua botol di canda ka Masjid Jami Baitul Huda. Engke waktosna diumumkeun sareng para almarhum almarhumah keluarga masing-masing serat bakal di hadorohan nyata ku para ustad seperti biasa di nararaga nyambut sasi Ramadan manawi eta informasinya nyata kangge sadayana atuh salajengna hayu urang sasarengan tutup acara peringatan Isra Mi'raj Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyata doa nu bade dicanda ku Bapak Ustaz Kanda. Kangge Bapak Ustaz waktu sedang tepat di Sumatera. Assalamualaikum warahmatullahi
اللهم سلمنا وسلم دولتنا وسلم حولتنا Amin. وسلم جميع قراباتنا وسلم جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من كل آفات الدنيا والآخرة وفتنا بهما ووجدنا إنك على كل شيء قدير اللهم ارفعنا الولاء والبلاء والوباء والوحشة والمنكر وسلطنا خالقنا وسلامنا ومنا وما قرر من بلدنا خاصة ومن بلد المسلمين إنك على كل شيء قدير ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'an karami ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi Mustafa liqna qasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Atur nuhun ka Bapak Ustaz Sarya anu parantos nutup acara ieu wawasan doa. Mudah-mudahan rangkaian demi rangkaian acara peringatan Isra sareng Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyandak barokah kangge masyarakat Desa Karangmaja. Amin ya rabbal alamin. Mugi Allah ngalimpahkeun rezeki anu jembar anu barokah ka sadaya masyarakat Desa Karangmaja anu ngagaduhan kesulitan dipermudah oleh Allah, anu nuju mengharapkan permasalahan di pasian jalan keluar ku Allah, nu gagal sing dibarokahan, nu tani sing dihasilkeun, nu gaduh cita-cita sing aya dina pangabul Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Atur nuhun tina sagar suratosan atas nami pembawa acara bila aya kata-kata nu bentur ngatur ngababu kana curang hampunten anu kasuhun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo? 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 Nah.